Aduh, keresel amat ya nya. Aduh, tinggalkan si Dugul ya. Si Dugul euweuh deui. Aduh. Ninggal. Terus tenang lah kuari mah manehna di ditu. Cuma dicangkeun jero kuburna bae lah. Kesel ya euweuh eta mah. Sorangan bae lah. Duh. Woi, Eh, kunaon naon ya? ngomong bae, sorangan bae, kunaon? Aduh, biasa lah ya. Aduh, kesel euweuh si Dugul ya. Oh, nya, aduh, lagi nama kepikiran. Mugi-mugi manehna dipanjangkeun Amin. Maksudna dicaangkeun kuburanna kitu Amin, nya. amin, amin. Nuhun. Ya, ibaratna geus ngeunah lah manehna mah. Gitu. Nya urang sebagai babaturan YouTuber Nya atuh teu ya, ya gitulah. Aduh. Lah sabar bae, doakeun bae. Geus tenang pokona mah manehna. Teu nyangka-nyangka deh gitu lah ja. Kumaha nya? Ai umur Umur mah barengan gitu lah. Atuh umur mah KBG euweuh nu nyaho nya. Nya. Intina mah urang doakeun manehna di ditu bae geus ngeunah nya. Sugan aya di surga gitu. Amin, amin. Ieu kuari keur naon di dieu ye? Atuh biasa bae keur niis ya ya ya. Duh, kumaha nya ja. Jenuh ya. Atuh daripada niis mah mending Kayaknya- nyadap. Nyadap atuh siap bae ke nyadap mah. Oh geus ge. Lanjut di mana bae tuh? Mun heubeul. Bu, cantel ini keliling bae ngelilingan kebon ya. Nah, ngulingan kebon mending kena hees. Eh, hees teu puguh karuh. Ruang jelema sugih bae. Ada gitu. Eh, cantel mah jelema susah. Mas susah. Ah, jadi kadi kadi itu bae Seru biasa bae. jangan Seru. kasibukan nu ieu. Seru bae jeung aing. Eh, jeung aing. Oh, kitu mah. Geus Pacina bagus ya. geus ieu mah peci mahal. Cantel ka ditu heula nya. Oh, ya, ah. Yo. Sing hade bae lah. Aduh. Aduh. Orang ngerek ngeluyur ke bawah ditu tuh. Eh, niskeun pemikiran bae ya. Eh. Aduh, astagfirullahaladzim. Eh, lain sugan heula sudah nangkep. Astaga. Atuh kira-kira etang eta. Ieu keur naon ieu? Nyadap. Aing nyadap naon nyadap? Ieu ngala getah karet di siang nyoma. Getah karet. Heeh. Nyaho ieu baheulana aya riwayatna ieu geus nyaho mah. Kumaha kumaha kumaha? Riwayatna dengekeun. Heeh. Baheula aya nu gede hutangna. Astagfirullahaladzim. Laju manehna paeh. Paeh. Samemeh paeh amat heula. Kumaha? Ieu ka dulurna, ieu kula hutang kula ketang mayarkeun. Bayar kunaon cenah kakak? Kayak lamun kula paeh cenah nah hunjuran kula anu jadi cenah. Ieu lah karet burung. Oh iya. Itu Laju kumaha cenah eta? Lamun kula buahan loba sikina eta cenah loba antepkeun bae. Engke cenah pangkeureutkeun eta cenah kulit kula engke getahna cenah pikeun manfaat pikeun kabehan. Intina mah kuari getah karet dijieun ban mobil, ban mobil, ban motor, ban motor, aspal, aspal, cat, cat, kaos, kaos, sepatu, dan lain sebagainya. Hiji deui, dijieun kue bisa. Atuh daek mangakan? Henteu. Manfaat ieu mah teh. Oh bener, oh, pengaruhnya. Oh, coba ajaran cantel kos kieu lah. Di sembarangan. Oh, itu sembarangan. Besi nulang, lamun nulang pan kurang getahna. Batuk. Tah, deuleu uat ieu nyeker nu ieu tah. Salah tah. Ieu, ieu budak nulang ieu tah. Tah kuduna mah. Tuh, tulangnya nulang. Tah kuduna mah tah, tek tuh. Tuh. Oh, oh bisaan. Tuh. Oh. Gitu. Coba cantel. Kumaha lah nyeker pesona kieu. Heeh. Pokona besi seeutik ieu pesona ieu tengker atuh moal aya getahan. Oh moal. Heeh. Oh, bisanya. Gitu. Berarti cantel kudu kursus heula ieu mah. Kursus. Oh. Iya, kursus ieu. Naon tah? STM. STM. Sekolah. Sekolah. Tarik. Tarik. Tarik muntir. Muntir. Tah. Oh, mundur gitu. Nyadap cek sebutna. Oh. Lain ngomong-ngomong ka mana ieu si Korang jeung si ieu? Jeung sa si Usup. Tadi nempo eta doangna keur sedih manehna. Ih, pugu uang gelin putus sedih. Urang doakeun bae pamugia eta si Dugul diterima iman Islamna. Amin. Dihampura dosana. Amin. Dicalonkeun di alam kuburna. Amin. Ditempatkeun Amin. di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya. Ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal Amin. alamin. Geus tenang meh nama. Bener. Bener. Oh. Ngomong-ngomong mending ka ditu diukna yuk. Tadi tuh. Oh, di dia mah panas. Lain. Wah pangulon jojong mah di dinya ai cantel mah ndek kajauh heula. Nya. Oh, oh. Nek nulintir ruang komedi. Burung arek Ya. kitu mah nya. Heeh. Teh sugan panggil susuk di dinya mah. Ya. Yuk, kade heula nya. Ya. Oh. Boga anak ieu ya nangarna. Kabelah dia ya. Hei. Tadi mah aya uang pangulon. Kemana itu uang pangulon lompat nanya? Ditelangkeun ku ke belah ditu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi mah Jang Yusuf menyiaran uang pangulon. Lain uang tadi ngudag puyuh nu matak lumpat nama. Oh. Aya anakan tilu. Yang aya. Oh, aya anakan ditubruk ku wa. Eueuh. Sugan uang mah puyuh orang anak kadal. Tuh. Jadinya nyup mah teh ka mana buah disiar ku kulibak ke kieu lah. Ya aya. Anak puyuh hasil kajejak. Iring-iringan anakna tilu indungna hiji. Coba urang interview ka ditu ka dia deui mayana. Kege. Adanya teh sawarana. Adanya ngub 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 cenah puyuh mah kitu indungna. Tadi tambah jasa warap otok eta mah. Ih, puyuh ge kitu sawarana ngub ngub cenah lamun cak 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 eta anakna. Jadi tuh, lain ngomong-ngomong boga tangkep teu? Boga. Tangkep? Eta mah iya meureun. Lain tangkep ge meureun sama kalau teh paling ngakeul. Kalau Denge. Ya. Urang intip di situ. Tuh. Yuk. Hei. Tadi mah aya uang pangulon. Kemana itu uang pangulon lompat nanya? Ditelangkeun ku ke belah ditu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi mah Jang Yusuf menyiaran uang pangulon. Lain uang tadi ngudag puyuh nu matak lumpat nama. Oh. Aya anakan tilu. Oh, aya anakan ditubruk ku wa. Eueuh. Sugan uang mah puyuh orang anak kadal. Tuh. Jadinya nyup mah teh ka mana buah disiar ku kulibak ke kieu lah. Ya aya. Anak puyuh hasil kajejak. Iring-iringan anakna tilu indungna hiji. Coba urang interview ka ditu ka dia deui mayana. Kege. Waduh, ya dek nyadap gue ya dudugan bae nya. Aduh, sok ngaji jeung cai ku gua bari pinuh ya nyadap gue. Tangan geus kolot ya geus sebar kali ganti kulit nya miluga. Aduh, bismillahirrahmanirrahim. Dan bisa bae ya. Kira aku ya meuh nama yo. Aduh, geus senep ya, reset ya sedap lagi. Aduh. Nulang puguh mah ieu. Duh, lah. Lumayan bae sugan mau hujan ya. Duh, mana ya? Aduh, luhurna. Luhur imah, aya. Tah. Kasep, aduh. Ubah getah tuh. Nah. Sugan mau hujan bae ya ya. Aduh, ih, saha itu nya? Yang nama saha itu si Chandra apa embe itu nya? Aduh. Aduh. Jadah. Sendal saya. Asa wow ieu. Kurang ajar ieu jelema ieu. Sugan tak embe gitu ke badak kurang si Cantel. Woi, ulah lompat. Woi.